Paket. Ya Allah ya jama. Teh. Awas ada mobil. Teh. Punten paket, punten paket. Ina. Gimana? Gimana sayang? Paket, paket. Ina. Ina, paket. Teh, paket. Astagfirullahaladzim. Nah tarik-tarik teh si teh cili teh. Paket hulu. Ih, ari si bapak kunaon? Itu paket si teh batur gegedorna tadi. Nonton sinetron sih bebetkeun gua aing TV-na. Ari si bapak kesurupan sugan. Maneh nu kasurupan mah tuh batur keketrok si teh tadi paket-paketan. Oh, paket. Sanes kaketrok atuh. Heueuh, ceuli maneh nu kudu diketrok mah jong jone nonton TV. Punten Kang nya, emang rada weureuh da pamajikan abdi mah.